Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng Bang Beberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Kileksa ayeuna nincak bagian ka sabaraha para mitra sadaya? Ka 35. Mangga urang teraskeun hanca dongengna etang-etang hiburan Pang Beberahman. Dicaturkeun kumaha carana manggana dipariksa. Malah mah teu kacatur deui ting kumaha nasibna manggana, sabab beja nu dibawa ku pawadria manggana teh dibawa ku wajib. Urang caturkeun Bi Imay barang di lembur moyan kadenge aya ribut. Bi Imay kacida ngaranyugna lantaran manehna geus ngarasa melang ti tatalikeun. Kali-kali ayeuna aya ribut-ribut. Aya naon cenah itu batur meni ribut kitu. Ngan sakitu caritaan Bi Imay dina mangsa harita. Nusa terus na Bi Imay cicing bae bari ngais anakna nu teu weleh ceuri. Malah akhirna mangga jentul di tengah imah nepi ka beurang. Barang kadenge loba nu ribut Bi Imay ngahaja nyampeurkeun ka imah Inan. Rek nanyakeun naon-naon nu kajadian. Di imah Inan kabeneran aya Inan jeung pamajikanana, barang serog kadinya ge Inan meni ngarahuh bangun capek. Bagea Bi Imay kumada Mang Bi? Cep Inan bari neuteup ari nu ditanya na mah can waka ngajawab. Gek diukeula dina golodog bari tetep ngais nyisariti. Sanggeus rada salsepok Bi Imay nyarita. Cang Inan bibi teh keur susah lantaran emangna teh. Teu aya mumiang, teu aya mulang. Nyaeta kulantaran kitu ngahaja pisan bibi teh ka dieu nepungan Cang Inan. Rek nanyakeun ka Ujang susugana nyaho. Nah kamana ari Manggana jeung Ujang manggihan atawa henteu? Manggana? Nah kumaha kitu Bi? Inan kalah maliknanya api-api nu teu nyaho lantaran asa teu weurat rek nyaritakeun nu sabenerna. Ih, ari Jang Inan puguh bibi teh sapeuting jepuh teu bisa sare. Ngahuleng we bari ngais orok ngajentul di tengah imah. Ngadagoan salaki nu keur liar. Nah atuh Jang didagoan nepi ka isuk teh malah mah. Salaki heueuh. Tapi ka ayeuna teh mamang teh teu aya mulang, teu ing ka mana atuh Jang. Ngan aya kecapna cenah mereka Pak RK tapi da moal lila cenah. Ari kanyataanana nepi ka ayeuna teu aya datang. Tayna bibi rek nanya deui ka Ujang Inan, ari tadi teh aya naon atuh nu sabenerna teh. Da bibi mah teu kungsi nempo baturiab lalumpatan ge. Cicing mah bibi mah da puguh ribaku budak jeung teu ngareuna awak ongko. Ceuk Bi Imay bari teu weleh neuteup ka Inan. Buhari takir colohok semu bingung. Kieu tetebi da kabeneran kuringda. Nyampurkeun basa aya sora kokol teh. Hari teu aya kaributan di imah bawihara teh. Horeng teh. Nyaeta burati ah maot. Aya ngabinasa mani baloboran getih. Dadana ditojos ku bedog serta palipisanana raheut ku ningwag. Pugue peuting tadi teh mani ge nyerong malah palurah ge ngahaja di teang. Sabab kajadianana dianggap bahaya.
Tak itu nu kajadian teh. Inan teweni nerangkeun. Perkara manggana tetep ngan ukur ngabejakeun perkara nu penting. Bi Imay kalah kabuki panasaran. Kelajang Inan asa atuh nu mateni kaburati ah teh atuh. Da pira ku ari jurigona man mah. Na urang mana cenah manusana? Saura nu ngaromong mah manggana cenah bi. Jawab Inan semu asa-asa. Da asa teu tega ngabejakeunana atuh meninga guru Bumbi Imay teh. Bakatku kaget jeung reuwas sakedapan colohok wae bari melong ka Inan. Hate Bi Imay dumadak kanting sareblak jajantung meni asa ngarandeg. Sakujur awak karasa panas tiris malah akhirna mah berbaye cipanona Bi Imay barijil. Terus ngalemereh mapai pipi celak-celak maruragan kana lahunanana. Tikoro Bi Imay lok-lokan han piceurikeun. Reuwas pacampur jeung sedih dages kasawang pibalukarinana. Lamun jelema nu maehan batur geus tangtu bakala jadi sakitan. Cicing di jero buih. Nyasing sabar we Bi. Janten nanti abdi mah parantos ngamaklum sarta ngartos kana naon-naon tumiba ka manggana. Da kitu teh sanes ngahaja moal burung kalepasan teteh. Tina wahing ku perih ati mana kitu oge Bi. Inan ngalalemu hate Bi Imay da katempona meni jiga nu sedih pisan. Beungeut Bi Imay katempo meni pias da memang nya Bi Imay teh nalangsa ka bina-bina. Ari ras ku nasib diri bet diparengkeun kudu ngalaman kitu. Teu salah tina sangka anjang horeng ari batin mah tarabeunang di bobodo. Najan teu katempo ku panon lahir ge. Ari batin mah geus bisa nempo. Da ayeuna aya kanyataanana. Kudu kumaha atuh bibi teh jang? Bet kudu kieu bae ka ayan bibi teh. Cek Bi Imay bari nyusutan cipanon. Kupungpung samping. Inan ge miluna langsa manehna ampir teu kuat nahan cimata. Da geus bisa ngarasakeun. Ka Bi Imay. Kumaha tu beda, abdi mah asa kaget atuh. Naon anu kedah dilampahkeun atuh kumanggana itunya? Mun naon anu dilampah kumanggana abdi mah asa kaget. Kumaha witanana eta lalakonna teh Bi? Ceuk Inan bakatku panasaran. Najan canyaho tetep hayang ngadenge ti jenisna, susuganan leuwih kaharti naon anu jadi sabab musabab. Kieu eta teh jang kamari teh bibi kadatangan ku Burati kira-kira jam 6 leuwih. Malah ampir dina mangsana magrib. Maksudna teh Burati rek nagih tapi nya kitu. Nagihna teh bari nyarekan malah meni ngaperuntah pisan ka bibi. Ngomongna rupa-rupa sakabeh caritaan bibi teh teu aya nu didengi. Malah akhirna mah Burati nyieun hiji kaputusan imah bibi dijabel. Sarta dikonci ku Burati ari bibi jeung anak bibi nu orok keneh teu meunang cicing di imah. Nganukur bisa cicing we dina golodong. Kajadian kitu nepi ka peuting. Malah jigana mah nepi ka tengah peuting. Teu lila Kang Kanda datang, manehna ambek pedah bibi aya di luar bari ngais orok. Barang lalakona dibejakeun ka Kang Kanda. Kang Kanda meni ngagidir nafsuna. Saterusna Kang Kanda init nepungan pahwihara. Telila geus balik deui tapi ngan sakeudeung pisan. Terus indit deui sarta nyarita mah rek nepungan Pak RK. Musa terusna teu mulang deui nepi ka ayeuna ujang. Tah kitu lalakon teh Jang Inan. Harita bibi geus salempang. Bisi salaki bibi teu kuat nahan amarah. Da katempo dina beungeutna salaki bibi teh keur geuneuk ngandung amarah. Ari ayeuna duh nah bet keuning kitu jadina. Kudu kumaha lamun geus kieu ujang? Tetela banget dodo jatabi. Mugi sing sabar we, ayeuna mah da kumaha tuh. Sadaya parantos kajantenan teu tiasa dirobih deui. Mana kitu ge parantos kersaning Gusti Yang Widi. Margi ari manusia mangandar mawawayangan usik malik angin Allah nu kawasa bi. Ceuk Inan bari ngalima. Manehna ge geus bisa nyawang, bisa kumaha teuing nalangsana hate Bi Imay. Ngan bae Inan teu bisa nulungan. Da pungguh kajadianana geus kitu moal bisa dibalikan deui. Hiji-hijina harepan ngan sabar jeung tawakal da eta nu bakal bisa meperhawa nafsu. Ari Bi Imay kalah beuki juuh cipanon. Asa beuki nyeri jeung perih karasana. Beuki lila lain beuki cageur tapi kalah ka beuki karasa sedih. Jep sakedapan mah kaayaan teh jempe. Inan jeung Bi Imay teu nyarita deui, duanana jiga nu beak picaritaeun. Ting polohok neuteup ka jalan. Jiga nu keur megat anu ngaliwat,
Pikiran Bi Imai kumalayang ka mana meni rusras ka waktu-waktu geus kaliwat. Ambek pacampur jeung sedih keuheul pacampur jeung handeul. Ambekna ari ras kana kakejeman buratia. Sedihna ari ras kana nasibna. Bet kudu nanangan punggara nu sakitu matak bingungna. Lantaran rieuk eueuh ragap taya. Salaki dibui hutang ge gede. Imah dijabal mangkaning usaha teu bisa katurug-turug Bi Imai kakarahudang ngajuru. Sasat sarua jeung nu gering. Kaayaan beuki sepi, Inan jeung Bi Imai tetep teu aya nu nyarita. Tapi Bi Imai can wakabali ka imah da pugu geus kacida susahna. Lantaran geus dijabal ku buratia. Tapi lila-lila mah Bi Imai sadar manehna moal bisa cicing lila-lila di imah Inan. Yang Inan da aya mah sagarupa geus jelas bibi geus ngarti kana naon-naon nu geus kajadian. Atuh ayeuna rek permisi we bibi teh dak beberes heula di imah. Neangan papakean butut keur babawaeun. Da eta mah geus lain imah bibi, nya sote peuting tadi cicing di dinya bakat ku bingung we bibi teh. Da teu tega mawa orok di luar mah karunya bising tiriseun. Taina bibi sejap remios jang, ceuk Bi Imai bari jung nangtung. Cipanon teu weleh murubut bekiju. Kekeke bi bari ka mana tuh bibi teh? Asa teu ngartos teh abdi mah. Inan meninga ranyug panon molohok ka Bi Imai. Ah, duka jang Inan kumaha beresna we bibi mah permios atuh jang. Tema Bi Imai bari ngaleos. Atuh meni colohok Inan teh lantaran can ngarti kana maksud Bi Imai. Tapi teu bisa ngahalangan lantaran Bi Imai siga nu embung nyarita. Ngaleos kawas-kawas nu pundung. Beuki lila Bi Imai beuki jauh bae ku Inan diteuteu. Bari ngahuleng semu bingung lantaran teu nyaho naon-naon nu kudu dilampahkeun. Manehna ngan ukur bisa ngurutan dada. Ari panon poe harita geus luhur malah mah panasna meni moreret. Sedengkeun Bi Imai kebat ngajug-jug ka imahna nu geus dijabal ku buratia. Estu taya harepan kana kapemilik deui. Mana komo ayeuna mah manggana teh hutangna kalah namahan. Lantaran ngahutangkeun pati ka kulawarga bahwihara. Telila antarana Bi Imai geus tepi ka imah. Kalacat unggah bangun lungse, orok mah tetep diais. Telesot-lesot harita tengan anehna. Harita nyis hariti teh teu kadenge ceuri. Saterusna Bi Imai beberes di imah, papakeanu bener keneh dibuntelan. Utama namah popok jeung samping orok kitu-kitu loba. Da puguh ngkaboga nangan sakitu-kituna. Sanggeus beres bubuntel Bi Imai ngajentul di tengah imah. Panon molohok kaluar tina lawang, cipanon teu karasa ting curulung menijuu. Manehna bingung pilampaheun, teuing ka mana nu kudu dituju. Dulur suwung baraya teu boga. Indung bapa geus areuweuh keuna kana paribasa lieuk leuweung. Cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa. Lieuk deungeun lieuk lain jauh ka indung ka bapa. Leuheung keneh lamun jauh da ieu mah geus areuweuh. Gusti, kedah kumaha tu abdi teh? Nah kedah incah atau napi kedah kumaha dari cicing di dia mah geus yakin taya petana. Kaniaya teuing nasib diri, nah kamana atau kang ganda teh? Geus kumaha nasibna nah dihukum atawa kumaha? Matak lieur mikiranana. Bi Imai ngan ukur bisa humandeuar saliwat mah siga nu aral. Sabab teu kuat nahan cocoba ngan untung Bi Imai kaburu sadar. Anakna anu keur diais kudu diurus, kudu disalametkeun, kudu dijaga nepi ka gede. Nyisariti kudu hirup sakumaha mistina. Dalamun Bi Imai aral mah tangtu anakna moal kaurus. Nu akhirna bakal ciraka ku sararea. Barang inget nepi ka dinya Bi Imai ngarahuh bangun cape, pok momong deui. Dedeh teuing anakin. Hidep mah kakara gubrag ka alam dunya, can meujehna meunang dodoja. Hidup mah teboga dosa ulah kabawa wahina. Hidup mah suci bersih tetap kudu bisa hirup kalayan hade. Keun mah sanggup ngajaga hidup. Mah sanggup ngurus hidup. Mah moal ponok pangharepan najan sangsara oge. Mah bakal ngabelaan hidup. Yu urang lunta anaking di dieu mah teu aya harepan hirup. Mah teh loba kasedih. Mah moal kuat cicing di dieu keun bae kamana-kamana oge dasarua. Cekolot teh tunggal tanah ratu, najan kamana-kamana oge, angin Allah nu kagungan. Didinya aya rejeki urang, yuk gelis.
Urang miang urang ningal ke dia lemur moyan, senajan masang sara. Hidup mah ulah nurutan. Kasangsaraan jeng katunggaraan keun bae cukup nepi ka emak jeng bapak. Hidup mah kudu pinangih bagja, diduakeun ku emak, sing mulus rahayu berkah salamet. Jumbi imah inang tunggep kana buntelan. Terus luak dieuk nempoan ka aya ni jero imah, siga nu hayang seubeuh neuteu. Kawas nunyieun teu pamungkas. Pileuleuyan imah. Pileuleuyan imah anyu. Cek bi imah bari terus ngalengkah lalaunan muru kana pantu. Jerut turun tuluy ngajingjing buntelan. Orok di ais kalayan ati-ati, samemé init ngalieukeula ka jero, geus kitu renghap narik napas panjang. Berbeui cipanon barijil celak-celak maruragan mapai pipina. Hate bi imah nyeri perih asa digerihan ku hinis. Najan beurat ge tetep imah rek ditinggalkeun. Hate bi imah geus bulud rek ngurus anakna di tempat sejen. Moa cicing di lembur moyan, akhirna leos bi imah ini. Teu ngalieuk deui ka tukang bisi buntu kalakuan. Alatan melangka imah atawa melangka tanah. Anu geus lila jadi tempat maneh. Thank you.
kaundang. Panon poe geus ampir manceran. Bimai geus jauh ti lembur moyan, saurang ge taya nu nyahun. Bimai lempang semurusuh kawas nu hayang buru-buru jauh. Sanggeus jauh pisan Bimai ngarandeg heula terus ngareret ka tukang. Breh nempo lemburna nu ngalung ngagumpluk tangkal kalapa jarangkung. Dauna siga gugupai kawas nu ditah balik deui. Hate Bimai ting seredet sabeberak kali narik napas panjang. Terus nereyan ciduh rai cipanon bijil deui bet sedih rek ningalkeun lembur teh. Kuat malik deui malah peureum sakeudeung sanggeus pikiran teteg kakara ngalengkah deui. Panasna poe beuki moreret langit lenglang taya aling-aling mega bodas nu biasana ngadingding di langit. Harita meuli bersih duka kubi duka para mitra kamana inditna. Langit bulau matak waas tapi harita karasana kubi Imai mangrupa hiji panyiksa. Lantaran taya pisan panghalang, teu aya papayung agung pikeun ngahalangan panasna poe. Anu beuki lila kalah ka beuki panas, syukur etep asa leumpang dina ruha. Taneuh nu ditincap panas ka bina-bina atuh jadi panas ti luhur tihana. Panas-panas teuing ieu teh kumaha atuh mun hujan gede. Lantaran lamun geus panas anu moreret biasana sok hujan gede. Tapi moga-moga ulah kitu aing jauh keneh perjalanan. Karunya teuing anak aing meureun hujan. Tapi panas ge mata karunya. Ye beungeut meuli burahay beureum. Sing sabar geuliskeun bae sakieu itung-itung ujian keur hidup. Moga-moga hidup sing mangih bagja. Ulah sangsara kawas emak jeung bapa. Ku emak didoakeun pisan. Bimai ngomong sorangan kituna teh bari ngareret kana beungeut anakna. Anu katempona beureum sigana mah panas mangkaning jalan teh lenglang. Teu aya nu pinuh iuh teu aya pisan iuh-iuhna. Katangkala nu aya garundul eueuh daunan. Atuh meni panas di jalan katurug-turug kenca jeung katuhueunana sawah nu gararing. Teta harita teh para mitra. Can aya pisan cai. Padahal mah nurutkeun itungan kolot harita kudu geus usum hujan. Tapi nyatana garing kene. Bimai ngaleng hoi capek ditambah ku panas. Harita teh sirahna karasa lieur, ampir bae katuro lengan, katempona ranyai kararoneng, leumpang ge asa teu napa. Tapi Bimai nguat-nguat maneh terus bae leumpang mapai jalan anu panas. Ngajug-jug kanu rada iuh, sanggeus tepi kanu iuh gek dinahanapeun tangkal juar. Kitu ge saeutik pisan dadauna gudul. Ngan ukur tambah lumayan sanggeus kacape ngurangan Bimai ngeureuyeuh deui. Kocapkeun panon poe geus lingsir ngulon malah mah geus liwat asar. Harita Bimai tepi ka jalan mobil kaayaan di dinya rada iuh. Meusan lantaran panon poe geus ngulon jeung loba tangkal kai anu dauna garomplong. Bimai eureun heula di sisi jalan di baturan ku hiliwirna angin anu karasa nanggeunah nebak badan anu hareudang. Geus tepi ka jalan mobil mun boga duit mah sigana. Ka kota bisa tumpak mobil tapi duh aing teh teu mawa duit sapeser-peser acan. Kudu kumaha lamun geus kieu? Tapi aing teh tetep kudu ini. Kajeun teuing sanajan kudu leumpang oge aing tetep rek ngajug-jug ka Bandung. Keun bae sabaraha poe di jalanna ku aing rek dikeureuyeuh. Bimai ukur bisa ngomong sorangan. Terus neuteup kana beungeut anakna tuluy dibere nyusu. Budak meni ngalek-lek bangun hanaang da puguh sakitu panasna. Ku Bimai diteuteup bari ngumar cipanon, kasedih kalah ka beuki karasa. Mangkaning rek lunta ge sasat teu puguh nu dijugjug. Teu beda jeung nu punung estu nuturkeun inung suku. Keur kitu gerung aya mobil seak ngaliwat ka hareupeun Bimai. Ku Bimai ngan ukur diteuteup bari kumerot. Sanggeus mobil ngiles dina pengkolan Bimai ngarahuh narik napas panjang. Lengalamun boga cita-cita, hayang miboga mobil sagala. Pikiran anakku malayang ke alam sawangan. Nu bisa ngahibur teh ngan lamunan, da kanyataan nama sakitu perihna. Curucun cipanon Bimai birijil deui. Menite saat-saat nanake nu sedih ati. Ariras kana nasibna, nu kudu nanangan tunggara. Mangkaning bisa nakitu teh tina alatan hutang. Atu asa beuki perih we karasana, lantaran tilelep kana hutang. Nu akhirna imah jeung tanah kalebu. Salakina asup kabui Bimai mah kudu nanangan.
sedih prihatin kalayan dibarengan ku anakmu Oroken. Kudu buru-buru init najan megat mobil getaya hartina. Sebab mual ainu daek mawa, ari aing teboga duit mah da batur ge usaha. Ari rek megat sedan atawa mobil nu alus sejena. Sanu daek mawa, nareret ge moa sigana ka aing. Yu urang init deui geulis. Urang ngajug-jug ka kota, geura di ditu mah loba nu aneh lumayan. Keur ngabebenyokeun panon. Da ari bisa miboga mah moal urang. Cek diimai bari celengok nyium tarang anakna. Harita teges kitu magap kana buntelan terus nangkung. Memeh ngalengkah ngareret heula ka beulah wetan. Siga anu megat mobil. Padahal mah sanajan aya nu ngaliwat ge keukeuh we, moal aya nu daek mawa. Akhirna gandeuang diimai leumpang deui. Harita salasenaker najan ka kota ge teu jauh. Menajan ka kota teh jauh tapi henteu gurung busu. Da moal tepi sajam atawa dua jam. Sakapeung sok aya motor nu ngaliwat. Harita teh sorana tarik mata katorekan. Nyi Sariti sok ngagurubu greuwaseun terus ceuri. Bi Imai sok kukulutus bari ngupahan anakna. Teu ingeun teh nu boga motor cik atuh lalaunan ye anak kami reuwaseun. Dedeh teu inggeuliskeun jaga hidep ge. Bakal boga mobil, bakal ngalaman beunghar siga batur. Cek Bi Imai kawas nu yakin pisan. Nyaritana estu pangangguran pisan bakat ku hayang ngabebenyokeun ka anak. Ngarah jempe ulah ceurik sabab lamun budak ceurik. Hate Bi Imai sok beuki rajet bae karasana. Sedih jeung perih jadi namahan susah kudua kutilu. Panon poe beuki handap malah mah jigageus antel kana mun-munan gunung. Cahayana geus semu koneng langit lenglang mata kelar. Matak waas pasawahan meningaplak ngan hanyakal. Parena eueuh kabeh garing keni. Sakapeung sok aya manuk anu tingkeleper luhureun pasawahan. Harita Bi Imai beuki ngulon bae kawasna mah nu hayang nyusul panon poe. Hayang udag sang surya nu harita tere suru. Bi Imai tetep lumampah kalayan tenang. Leumpangna salse suku geus karasa cangkeul. Dampal sukuna peureus beuteung lapar. Tikoro asa garing tapi teu bisa majar kumaha. Dahareun eueuh cai teu mawa duit teu boga. Atungan batis sedih we Bi Imai teh. Sajajalan mumar cipanon, ayeuna mah nu nyeri teh luar jero lahir batin atau awak ruksak batin peuri. Gancangna carita dua poe geus kaliwat ka ayan kota Bandung harita ka Cidaramena. Hawa panas meni nyongkap di jalan pasuliwer rupa-rupa kendaraan. Sora tinggererum, klakson ting torotot kawas nu hayang patarik-tarik. Dina kaayaan kitu di hiji jalan nu rame, dina trotoar nu kapanasan aya hiji awewe keur leumpang. Nais porok bari ngajingjing buntelan, leumpang semuru manggieun. Siga nu geus ripuh pisan, horeng eta teh Bi Imai. Nu geus tepi ka kota kalayan salamet. Najan ku leumpang awewe oge ari ku dikeureuyeuh mah teu burung anyog ka kota. Ngan para mitra bae, kaayaan estu mata kuatir pisan, suku semu bareuh. Beungeut burahai beureum balas kapanasan unggal poe. Mentrang di jalan bari lumaku papakean beuki rarudin. Kesang nu ngucur beuki mata ruksak. Kana pakean harita teh para mitra. Beuki kira-kira jam 11, panas poe keur meujuhna banget. Kaburit lila keneh lalapon Bi Imai panjang keneh. Ari bekel geus teu boga Bi Imai teh. Sedengkeun beuteung mah tetep menta eusi. Atuh kapaksa Bi Imai teh kudu ngalaman sangsara anu banget. Nah meni panas-panas teuing di kampung jeung di kota teh geuning sarua bae. Teu aya pisan pilihanana. Kudu kumaha atuh aing teh jeung kamana nya kudu ini. Apan kota teh lega jalmana rea kumaha mun hayang dahar. Kumaha mun hayang sare geuning sagala hese. Kudu kumaha aing teh kanggana? Kanggana geuning kieu nasib kuring teh. Bi Imai sasamat dina hatena si panon teu daek saat. Malah panon meni geus barintit balas ceuri. Najan ditahan-tahan ge keukeuh we teu bisa ditahan. Kasedih jeung kapeurih salilana meres cimata. Akhirna soloyong Bi Imai ka sisi jalan. Kabeneran mangih tangkal nu rada gede nu iuh nguyupuk ka sisi jalan. Brek Bi Imai diuk setengah mebeutkeun maneh.
Terus sentiung na dibuka, kitu ditiung orok ngahaja ngarasa rada kaenginan. Ya Allah, ya Robi, ya beuteung geus lapar, kudu ngadahar naon atuh aing teh. Leung kene ari orok cukup ku cinyusu. Tapi lindungna teu barang daharna ngalik ti mana ari cinyusu. Meureun garing awak aing teh, duh deudeuh teuing anak kincing, aduh duakeun emak. Sing aya milih kumaha we carana mah. Rejeki jelma mah loba jalana asal kudu nu halal. Dauh mamah kawasa, duakeun emak teh anaki. Diimai neuteup anakna guak nisari ti ceurik terus dijengkengan. Mata kreuwas. Diimai meni ngeleper watir campur jeung bingung, teuing kudu kumaha nulunganna. Da puguh sagala warurat kapaksa orok teh ukur diupahan ku cicusu. Tapi budak teu daek nyusu kalah kekejet gagah pisan. Diimai ampir kawalahan. Anakingna kunaon atuh hidap teh? Ulah milu sedih geulis keun bae nu sedih mama. Hidep masing janglar we, ulah ceurik balilihan. Hidep ulah rek milu tunggara mama. Ngan hayang ngidoakeun ku hidep. Diimai ngupah ngapeh anakna nu ceurik. Tapi Nyisariti tetep ngear mata kuatir, sora ampir les-lesan. Diimai kacida bingungna orok teh teu bisa direpehkeun. Dikitu kieu oge tetep ceurik. Malah mah menigis cerikna sisi makin.
Kaomdang. Dina kaayaan kitular aya nu ngaliwat hiji lalaki nu gining. Pakeanana bersih, sapatuna meni herang gugulilapan ka tojo ku panon poe. Barang geus deukeut ka Biimai nu harita keur ngupahan anakna, reg eta lalaki eureun. Terus neuteup ka orok, ret ka indungna, sigana teh karunyang. Da katara paromana ngariuh bangun watir, tapi can nyarita ngajanteng we bari ngawaskeun Nyi Sariti. Mukeur ceuri, Biimai geus taakeun, nu kaluar teu aya deui. Kajabat ti Cipanon, minangka wawakil hatena da biwir mah geus teu berat nyarita. Tikoro asa mangpetan nyelak ku piceurikeun sedengkeun anakna kalah kabeuki tarik ceurikna. Gogoaran mata kuatir akhirna si bapa nu ngajanteng teh teu tega nempona pok nanya ka Biimai. Bibi kunaon budak teteh? Cing bere nyusu atu karunya? Buka atu ganda teu pupugu di pasihan nyusu teu daekeun. Dan sakitu jawaban Biimai. Saterusna ngupahan deui anakna, tapi tetep teu daek jempe kalah kekejet kawas nu teu betah cicing. Sorana jadi les-lesan, si bapa nu nyaksian meniru menghap bangun eungeut. Karunya teuing nya, pokna kituna bari ngusiweul ngaluarkeun loketna. Terus milihan duit sanggeus manggih terus nyabut dua lama. Meni jaleger keneh song dibikeun ka Biimai bari nyarita deui. Bibi pangmeulikeun dahareun atawa naon we? Sigana mah budak teh hanaang atawa lapareun kawantu sakieu panasna jung buru-buru ka ditu. Hatur nuhun atugahan. Tema Biimai bari nampanan duit si panon beuki juuh. Reungeun-leungeun rada ngaleper si bapa nu mere duit teh mameh ini. Neuteup heula ka Biimai terus ka orok geus kitu mah leos ini. Dengareret deui ka Biimai ngan katara dina beungeutna siga nu ngarasa watir ka Biimai jeung anakna. Ngan manehna teu bisa nulungan sacara langsung da pugu di kota. Nu kitu teh lain hiji dua tapi aya ratusna. Beuki lila si bapa beuki jauh, ku Biimai diteuteup kawas nu panasaran. Hayang apal kana dedeg pangadegna, akhirna les eta lalaki teh teu katempo. Niles dina pengkolan katambah kahalangan ku jalan rea. Ku jalma rea renghap Biimai narik napas panjang, terus neuteup kana beungeut anakna. Tetela betrepeh budak teh. Ngan tinggal eurih-eurihkeun wungkul, napas ngahega kawas nu cape. Nempo kaayaan kitu Cipanon Biimai beuki juuh bet ngeunes pisan nempo anakna banguna langsa. Celengok para mitra ku Biimai dicium tarang. Dedeh teuing geulis anak emak, kudu kumaha atuh urang teh? Emak teu bisa naon-naon, kabisa ukur ceurik ngumar Cipanon bari sasama. Dah kumaha atuh geulis? Emak teh heureut deuleu pondok lengkah, duh muga-muga we sing sabar geulis, wayahna dibawa sangsara. Da geus kieu milik urang. Tetela hidup ceurik teh geuning, bet aya rezekina rezeki nu halal, lain meunang menta, lain meunang jajan. Lain meunang maling atawa nipu, tapi estu suci bersih. Pamasihan ti jalmi utami, nu wedi asih ka sasama. Nuhun Gusti katampi. Cek Biimai bari nyusutan Cipanon kutungtung samping. Sedeng orok mangga hep-hep we. Siga nu ngararasakeun kacape balas ceuri. Kawas anu ngahaja nyieun piandel, ngarah nu ngaliwat karunyang. Nu akhirna mere duit tapi danu kitu teh gawe teh orok. Teu matak jadi halangan. Moal aya nu nyebut nipu atawa moal aya nu nyebut pura-pura. Da memang kitu kanyataanana. Biimai bangun lugina meunang rejeki sakitu ge meni asa gede. Eta duit dikeukeuweuh kawas budak, dicecekel ku leungeun ka tuhu terus diteuteuh. Nyih seuri celengok duit dicium bangun gege. Geus kitu sup duit diselapkeun kana buntelan leutik, tuluy mere nyusu ka anakna. Atuh meni montel orok teh kawas nu lapar pisan. Panon poe geus lingsir ngulon Biimai geuwat cengkat. Terus ngajewang buntelan leos imit ningalkeun urut eureuna. Bari leumpang teh rarat-rarat nempo nu dagang dahareun. Sanggeus kira-kira 100 meter jauhna breh nempo nu dagang hanapeun tangkal kai. Nu dagangna hiji awewe nu geus kolot, umurna saluhureun Biimai. Kabeneran, aing rek jajan di dinya di dieu mah moal era sugan. Lantaran warungna hanapeun tangkal kai, diuk dina bangku moal kawas diura di warung gede.
Gerentes hate bi imai. Kituna bari nyimpang kanu dagang brak biuk dina luhureun akar kai. Dina bangku dara daerah nahargaan kanu boga dagang bisi geuleuheun di deukeutan kunu caludi. Tapi si emak tukang dagang karunyang. Nyai, bade jajan hidap teh? Mumpun emak abdi teh lapar bade ieu we. Meser tedaeun we anu mirah. Manawi emak masihan. Jawab imai bari ngareret. Manehna bangun seungah rek jajan ngarasa era. Bisi nu dagang mungeun di jajanan punurudin maklum kalotor jeung barau kesang. Ina make teu masihan nya di dia atuh calikna yeuh. Tadi dinya tadina bangku kalepasan kosong. Teu loba nu jajan biasana mah sok ngalingkung. Sok bina calikna ka dieu. Ceuk si ema tukang dagang. Meni someah naker kawas nu watireun nempo bi imah. Hatur nuhun ema sawios di dieu ge raos tiis. Ongkoh hoyong ngageubrak cah abdi teh. Capek ieu teh lah. Bi imah teu daekeun tetep we hayang di dinya. Nya sabios atuh sok atuh geura milih harinya palain naon. Tah da seger tah kantun milih. Mangga milih ya milih ka palai eta mah. Dagang dareh deh naker. Di imai bungaheun geuwat nangtung terus milih dahareun nu hargana teu mahal teuing. Duit anu pamere teh diirit-irit ngarah mahi rada lila. Maklum teu bisa naksir teuing iraha rek meunang deui. Pokona mah asal bisa ngeusian beuteung we ulah kosong teuing. Sanggeus meunang tuluy ditanyakeun hargana. Ku si emak dijawab cereng dibayar tuluy bi imai barang dahar. Bari diukin akar kai kun dagang diteuteup semua tiru. Da katara atuh rumenghap tapi teu nyarita ngan ukur ngupat dina hatena. Karunya teuing ora keneh geus ripuh hirupna. Jadi jalma teu puguh dumukna mangkaning bawa orok beureum. Duh, patir temenan. Hanyakal aing teu bisa nulung da aing hirupatan sakieu. Hari nu diupatna harita teh nyelebek balang dahar. Ngadahar uras dua siki para mitra sadaya. Harita teh ditambah ku kurub hui. Sanggeus beak bi imai menta cai kunu dagang dibere sacukupna. Bi imai bungahkeun aya panona rada cahayaan deui. Dirumeuk jiga tadi beuteung rada kaganyel malah mah eureuleu teu rabi imai. Ari orok sare tibra bangun tenang. Sanggeus kacape leungit para mitra sadaya, bi imai amitan kanu dagang. Tuluy init deui leumpang nuturkeun inung suku, teu puguh nu dijugjug. Kamana we tepina, orok nu diais tetep sare kawas nyaho kana kasusah inung. Teu ngarisikeun atawa ngahariwangkeun, sakali ceurik bet aya nu mere duit. Waktu nyerelek bae, bi imai tetep ider-ideran mapai-mapai sisi jalan. Natar wetan malik ngidua, geus kaki duel malik ngulon. Geus tepi katungtung kulon malik deui ngaler, kitu jeung kitu bae satuluyna, ngubek kota Bandung. Bi imai teu boga tujuan nu pasti, teuing naon giteanganana. Nganu jelas mah cicingge mungeun, akhirna panon teh panon poe geus beak. Panon poe geus abunan, panon poe teh surup. Abeurang kaganti ku peuting, lalang sepeuting geus nutup sareng waktosna ka bujeng Cep. Para mitra sadaya, dongeng urang cekapkeun deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui, cerios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun atos ka gambar para mitra kira-kira saha nu ka Nusa Kambangan. Sigana mah manggana, para mitra. Sigana mah. Tapi duka kumaha ieu? Ka aya Nusa Kambangan da ieu dongeng lami panjang pisan para mitra dongeng panjang janten salah sewe ayeuna nuju naon teh ngadongengkeun kapeurihan bi imai kapeurihan hate bi imai mangga wilujeng kantun bae permios